Ek ulin ka si Engkarnya. Tapi si Engkarna ge euweuh geuningan can aya cenah. Kalagian can aya ngongkrong di dieu ieu lah. Ih, Engkar teh can aya geuning cinanten kalagian cek aya ngongkrong di dieu. Ah, dagoan di dieu bari diuk. Tuh, ieu euy. Kudu neangan gawe jang ngalabrak tembok hareupeun itu di kebon, hareupeun saung ah. Neangan nu gawe ah. Sugane aya. Ah, neangan nu gawe ieu mah euy, jang ngalabrak. Eh, si Bos ka mana, Bos? Arek neangan nu gawe, aja ngalabrak di imah ka si Ios. Ngalabrak, ngalabrak si Ios. Heeh. Atuh Urang si rek aya si Iosna di imahnya. Si Ios Ios dilabrak. Ah, cicing rusuh ya bosnya. Nah, si Obos teh teu puguh-puguh ek ngalabrak si Ios pedahna. Si Ios Ios ngalabraknya. Kunaon tuh? Lah, ieu mah kudu bebeja ka si Engkar. Ieu si Obos teh elek ngalabrak. Engke geulanan ah rame geura ye. Si ieu juga ngeunah ieu mah ya dun sampe jang lalab. Ah, ek nga ieu jang soya sambal. Duh, aralus kacida ieu lalabna meni ngarora pisan. Hah, ieu mah moal balik ke si Obos mah eta mah kudu ngagelar si Engkar. Kar, kar. Oh, aya naon, Mak? Eh, maneh mah digero eta tadi cicing wae tuh geura riweuh ka tuh Aya si Obos naon? arek ngalabrak Ios geura. Pada naon cenah? Digero eta tadi cicing wae. Nah, dilabrak pada naon cenah emang? Eta ngalabrak Ios. Bener? Bener hayu geura yuk. Teu percaya si Obos ek ngalabrak Mang Ios. Eh puguh heueuh tadi arek ngalabrak cenah ngalabrak Ios Pada cenah. naon atuh cenah? Teuing teh boga dosa naon. Keur nguner puguh yo. Ah, bener ya teh. Nya hayu Pada naon si hayu Obos? hayu geura urang. Ditanyakeun urang mah ka si Ios, si Obos Urang mah eta ka naon si kitu nya. Obos geura atuh. Geura Hayang atuh nyaho si Ios teh. Da tadi si Kunaon Ios pada naon cenah atuh nya Atuh dilabrak da tuh tah si teh. Obos. Yuk, atuh urang ka si Obos. Aing penasaran si tadi rek Obos. ngalabrak Ios cenah. Heeh, penasaran urang mah hayang apa tah kumaha. Ngalabrak cenah. Heuh, gogot ah. Aya euy si Iosna nya euy. Kudu rapi isuk coba yang ngalabrak teh eh. Mana si Ios teh? Assalamualaikum. Yos. Yos. Aya euy euy. Ayo ah si Obos. Buat ka dieu hayu geuwat. Oh, si Obos aya cuang ditanyakeun penasaran ieu mah. Ah, teuing pada naon tuh cenah, Bos? Hah? Naon, Mak? Yo, majar cenah arek ngalabrak si Ios. Padahal naon kitu? Eh, lain arek ngalabrak. Naon atuh? Ek nitah gawe ek ngalabrak. Untung si Iosna euweuh nya. Mun aya mah Cek geus si Ios, rame cek si cenah Mami. euweuh. Si Obos teh ngalabrak si Ios. Lain, lain ya. Iki dangukeun ya. Jadi Obos teh neangan nu gawe. Oh. Arek nembok, maksudna ngalabrak, aing mah cek Tadi saha? teh Nah, Obos teh arek atuh, ngalabrak si Ios cenah. Arek Iya, nu salah. Cenah di dieu cenah. Ngomong si benar. Untung si Iosna euweuh. Mun Kan antep, hayu geus. Hayu antep. Untung Iosna euweuh.